Posisi dinu hajat lagi besti, babantulah biasa aja gitu ya. Kalau lamun kanu hajat mah kitu kita babantu gitu. Soalna anu geus karolot mah nya lumpatna kana babantu gitu. Lain kana nanaon deui atuh nek nginaon deui gitunya. Ini juga nya rek bikin papais gitu, tapi samemeh bikin papais ieu video-video heula gitunya. Lihat-lihat sekeliling. Tapi batur mah nya geus aya nu mukusan papais lah, aya nu ngeurutan cauna, aya nu ngeurutan daunna, pokona mah komplit beh nya ngaranna ge jelema loba ini. Siling cekel bae kitu nya eta pagawean. Tapi ngomong-ngomongnya kunaon ini aku melamun, apakah aku kesepian gitu ya? Hahaha. Atuh lain kesepiannya eta mah pemanasan heula gitu, samemeh mukusan papais, samemeh nginaon atuh urang ieu heula kitu nya cekrek-cekrek heula gitu. Niat namanya ieu ti mimitian ge nyieun video rek ngomong ku bahasa Indonesia bae gitu kan, rek belajar teh, tapi dirarasa he sarina rada gati teh nya campur aduk bae lajuna malah kembali lagi ke bahasa Sunda, kebiasaan sehari-hari gitulah. Emang nagenya hese ai lain kebiasaan mah segala ge kumaha kebiasaan gitulah. Munguh namanya ieu mah kaya geus rada anggeus gitulah, lajuna mah rada santai heula gitu, ngagosip heula beh intina mah. Teu kabelanya ieu si Aisyah yang dianter jajan, lajuna mah dianter ku indung bari lempang banyak kajar hanak gitulah.